Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana min ulumihi wa barakatihi wa syafa'atihi wa karamatihi wa ma'unatihi wa asrarihi bidarain. Masih mertelakeun tentang faedah-faedah ataupun manfaat berpuasa. Di antawisna manfaat berpuasa teh hiji kamari sihatun lil abdan, nyehatkeun kana salira. Nomor kaduana faedah manfaat berpuasa teh salamatul abdan wa tashihul abkar wa nasyatul quwwatil hafidho. Hartosna dengan berpuasa akan menenangkan hati, menjernihkan pikiran, menguatkan hafalan. Nomor katiluna manfaat atau faedah berpuasa teh khifatu harokatil a'doi litoati, akan terasa ringan anggota badan untuk bergerak menuju ketaatan, hampang melakukan ibadah teh. Dan nomor katiluna ku puasa mah. Nomor kaopatna ayeuna dibahas kamari beres aya nomor kaopat. Ar-rabi'atu ari nomor kaopatna asyamu eta puasa. Eta ari puasa. Asyamu eta ari puasa sababu khidlani syaitani, eta sabab jadi hinana setan. Asyamu ari puasa sababu khidlani syaitani, eta jadi sabab hinana setan. Wa nasru ajna dirrahmani, atau wa nasri mangga diatapkeun kana sababu. Wa nasri ajna dirrahmani, jeung jadi sabab diturunkeunana pertolongan ti pirang-pirang balad tentarana Allah nu Maha Welas. Wa nasri ajna dirrahmani, jeung jadi sabab diturunkeunana pirang-pirang balad tentara Allah Zat anu Maha Welas. Sahatea tentarana Allah nyaeta malaikat. Turun malaikat lamun urang puasa mah rek nulungan ka urang sadayana. Bisi hoyong dihapunten dosa, ditulungan ku malaikat, ditepikeun. Bisi gaduh pamaksudan, gaduh hajat, ditolongan ku malaikat, ditepikeun. Wasyanatun jeung jadi pangraksa, wasyanatun jeung jadi pangraksa lil jawarihi pikeun pirang-pirang anggota, lil jawarihi pikeun pirang-pirang anggota badan, anil istirsali tina ngajulur, anil istirsali tina ngajulur, ngajulur bil mukhalafati dina pirang-pirang perkara anu nyulayaan kana syariat, bil mukhalafati dina pirang-pirang perkara anu nyulayaan kana syariat. Wal inhimaku atanapi wal inhimaki mangga diatapkeunana kana anil istirsal. Wal inhimaki jeung tina kasemsem, wal inhimaki jeung tina kasemsem bisahawati dina pirang-pirang kahayang nafsu, bisahawati dina pirang-pirang kahayang nafsu. Puasa juga menjaga anggota badan dari terjerumus melakukan perbuatan yang bertentangan dengan syariat. Puasa juga akan menjaga anggota badan dari terbuai dengan syahwat-syahwat nafsu. Paina kasrotal aghdiyati, karena saya kosna loba dahareun atanapi loba barang dahar. Paina kasrotal aghdiyati, karena saya kosna lobana barang dahar. Paina kasrotal aghdiyati, karena saya kosna lobana barang dahar, barang tuang, barang emam. Mimma eta tetep tina sapalina perkara, mimma eta tetep tina sapalina perkara yuhariku ngagerak-gerak atanapi ngarobah-robah. Yuhariku menggerakkan itu ma, yuhariku ngagerak-gerak itu ma an-nafsa kana jiwa, an-nafsa kana jiwa kana nafsu ila madmumi syahwati kana barang anu ila madmumi syahwati kana barang
anu awon anu dipikahayang ku syahwat ku nafsu teh ila madmumi syahwati kana barang anu awon anu dipikahayang ku nafsu syahwat teh gitu. Loba teuing barang tuang mah bakal ngagerakeun jiwa teh kana perkara-perkara anu awon. Fa iza masa maka dina nalikana keuna faida masa maka dina nalikana keuna atawa ngeunaan faida masa maka dina nalikana ngeunaan kaitu si soim kaitu si soim naon alju lapar naon alju lapar kaitu si soim naon alju lapar zalat maka hina itu nafsu dalat maka hina itu nafsu wan kodat jeung nurut itu nafsu ketika lapar menimpa kepada orang yang sedang berpuasa maka nafsunya keinginan nafsu teh bakal turun bakal hina bakal rendah tensi nafsu teh gitu hoream ngalakukeun maksiat teh wastagolat di samping eta wastagolat jeung katungkul itu nafsu wastagolat jeung katungkul itu nafsu bima kutingkah ya ari itu nafsu pihi eta tetep dina itu bima kutingkah ya ari itu nafsu pihi eta tetep dina itu anil afkari tina pirang-pirang pikiran ada niati anu rendah anu hina itu afkar anil afkari tina pirang-pirang pikiran ada niati anu rendah anu hina itu afkar nafsu akan terkurung itunya dari pikiran-pikiran yang rendah fataskunu kulantaran kitu pataskunu maka anteng pataskunu maka tenang pataskunu maka enjoy pataskunu maka tenang anteng enjoy naon aljawarihu pirang-pirang anggota badan naon aljawarihu pirang-pirang anggota badan anil harokati tina pirang-pirang gurak-gerik anil harokati tina pirang-pirang gurak-gerik arrodiyati anu goreng itu harokat arrodiyati anu goreng itu harokat tuh aman tenang si badan teh tina gurak-gerik anu awon. Terus siirannya. Nah ini ada siiran. Ada siiran. Iza mufa'alatun iza malmar usama anil khotoya fakullu syuhurihi sahru siyami. Baharna bahar wafir. Bahar wafir. Ya ngawas dulu badiah ya. Komi utugian aeropika naon eta? Naon? Pemuda salam. Oh ngajawab salam. Aeropiknya tadi ngawas? Alhamdulillah. Kupingkeun naon namina teh siiran bahar naon ieu teh wafir bahar wafir ma wazana mufa'alatun haku tanwin kunun mufa'alatun saya nulis nyagigir mufa'alatah yuk mufa'alatun fa'ulun mufa'alatun terus mufa'alatun
Fa'ulun. Nah, 2 kali. Mufa'alatun fa'ulun. Terus tulis eta teh bahar naon cenah bager? Wapir. Mufa'alatun fa'ulun. Mufa'alatun fa'ulun. Saya nulisnya biar mah. Itu nya fa'alatun fa'ulun. Mufa'alatun fa'ulun. Toh sekarang bahar naon teh? Wapir, so mufa'alatun fa'ulun. Mufa'alatun fa'ulun. Nanti semangat gitu mah. Kurang ganti. Mufa'alatun fa'ulun. Mufa'alatun fa'ulun. Ulah gituan lah. Mufa'alatun fa'ulun. Mufa'alatun fa'ulun. Sarang mufa'alatun fa'ulun. Mufa'alatun fa'ulun. Bisa? Sekali deui mufa'alatun fa'ulun. Mufa'alatun fa'ulun. Barang teh wapir mimitina mufa'alatun, namun tawil fa'ulun mafa'ilunnya. Mubasyir mustafilun fa'ilun. Lamun rojak mustafilun mustafilun lah. Oh ieu na mauzuna ta eta. Nah dina kitab idza ieu teh ngajelaskeun tentang bahwa orang ketika berpuasa maka naon eta teh nya idza mal mar'usu ma'anil khotoya fakulu suri sarusyami. Oh, lamun orang anu bisa menahan dirinya tina kalepatan berarti seolah-olah dia berpuasa sepanjang hidup. Idza mal mar'u ma'anil khotoya fakulu suhuri sarusyami. Sarang idza ayat barisan tadinya, saya sok atuh di barisan. Iza mal mar'u ma'anil khotoya fakullu suhurihi sahru siyami. Didinya berbentuk siiran sanes ayat tandaan. Idza mal mar'u ma'anil khotoya fakul suhurihi sarusia. Tuh langsung kata lagu ada nih materi. Da babari lapadna tuh. Teu asing lapadna idza mal mar'u ma'anil khotoya fakul suhurihi sarusiami. Sekali deui bade baca kata lah sok idamal mar'u ma'anil khotoya fakul suhurihi sarusiami. Idamal mar'u ari kalane idamal mar'u di mana-mana ari jalma makna zaidah buludan panambah
cicing antara kalimat nu talazum dua nyaeta idza jeung almar'u. Idza mal mar'u di mana-mana ari hiji jalma, idza mal mar'u di mana-mana ari hiji jalma, soma eta puasa itu mar'u, soma eta puasa itu mar'u. Puasa itu mar'u hartosna puasa teh tulis kasina menjaga, ngaraksa, menjaga ngaraksa. Soma eta puasa itu si mar'u menjaga ngaraksa anil khotoya dina pirang-pirang kaluputan, anil khotoya dina pirang-pirang kaluputan, anil khotoya dina pirang-pirang kaluputan. Barang siapa yang bisa menjaga diri dari kesalahan-kesalahan, barang siapa yang bisa menjaga diri berpuasa, menjaga diri dari perbuatan yang menyimpang dari syariat, maka pakullu suhurihi maka ari sakabehan tina pirang-pirang bulana itu si mar'u, pakullu suhurihi maka ari sakabehanana tina pirang-pirang bulana itu si mar'u, pakullu suhurihi maka ari sakabehanana tina pirang-pirang bulana itu si mar'u teh sahrus yami eta bulan puasa, sahrus yami eta bulan puasa. Jadi hakikat bulan puasa itu bisa kita realisasikan substansif. Nah, di bulan-bulan yang lain apabila kita bisa menjaga diri dari perbuatan maksiat, apabila kita bisa menjaga diri dari perbuatan-perbuatan tercela, harus deh bulan Sawalna anger tadarus, bulan Sawalna anger getol ngajina getol ngapalkeuna, bulan Sawalna anger teu gawe maksiat, teu ngoprek-ngoprek sagala rupa nu dicekelna teh mah Kanjeng Quran. Bulan Sawal hapit raya nugikeun ka Sa'ban sami we jika bulan puasa saleh-salehah tuh berarti hidup teh puasana teh tuluy lain hanya puasa dina bulan Ramadan saja. Jadi seluruh bulan-bulan yang lainnya juga Anda sama dengan puasa. Itu pakullu suri seharusnya bulan yang lainnya juga menjadi bulan puasa. Maka hasil dari pendidikan bulan Ramadan itu kita harus bisa menjadikan bulan-bulan yang lain menjadi bulan Ramadan juga. Itu artinya soma anil khotoya bisa menjaga dari kesalahan-kesalahan, kejelekan-kejelekan hawa nafsu dan lain-lain yang menyimpang dengan syariat. Idamal mar usama anil khotoya fakullu suhuri sahusyami. Idamal mar usama anil khotoya fakullu suhuri sahusyami. Idamal mar usama anil khotoya fakullu suhuri sahusyami. Marang teh mufa'alatun mufa'alatun fa'ulun mufa'alatun mufa'alatun fa'ulun. Idamal mar'u sama anil khotoya fakullu suhuri sahusyami. Qala ngadawu Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asyamu junnatun kana lapan asyamu junnatun asyamu hari puasa
junnatun eta jadi tameng. Puasa itu akan menjadi tameng, menjadi benteng. Aya wiqayatun tegasna mah pangraksa, perlindungan antiseptik. Aya wiqayatun tegasna mah perlindungan pangraksa anil ma'asi tina pirang-pirang pamaksiatan. Wal athami jeung tina pirang-pirang dosa. Oke bager wa wiqayatun jeung jadi pangraksa anil adabi tina siksaan binironi dina neraka. Puasa juga akan menjaga kita dari perbuatan maksiat, perbuatan dosa, dan bahkan puasa akan menjaga kita dari siksa api neraka. Qala ngadawuh saha Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asyamu junnatun, kana lafaz asyamu ari puasa, junnatun eta jadi tameng sami jeung tadi jadi tameng, jadi perisai, pelindung, penjaga, pangraksa, antiseptik teh. Yastajinu anu bakal nutupan, yastajinu nu bakal nutupan, bihaku itu junnah, bihaku itu junnah saha yastajinu nu bakal narima katutupan, bihaku itu junnah saha abdu hamba, saha al abdu hamba minan nari tina neraka. Orang akan tertutupi dari siksa api neraka. Rawageus ngariwayatkeun kana ieu hadis teh saha al imam janten Imam Ahmadu, tegas nama Imam Ahmad bin Hambal, mujtahid mutlak nomor 4. Ahmadu tegas nama Imam Ahmad bin Hambal bisanadin kalawan mata rantai hadis, bisanadin kalawan sanad hasanin anu sae, itu sanad mata rantai hadis yang bagus. Wa fi riwayatin jeung eta tetep dina sapalina hiji riwayat, wa fi riwayatin jeung eta tetep dina hiji riwayat, lahu gaduna Imam Ahmad bin Hambal, lahu pikeun itu Ahmad bin Hambal, aidon deui, aidon hale maneh, aidon deui, asyamu junnatun ari lapad asyamu junnatun wa hisnun hasinun minan nar. Asyamu ari puasa, asyamu ari puasa, junnatun eta jadi tameng, jadi perisai, wa hisnun jeung jadi benteng, wa hisnun jeung jadi benteng, hasinun anu kokoh itu hisnun, hasinun anu kokoh itu hisnun minan nar, tina siksa api neraka. Itulah faedah berpuasa. Kita ulangi, faedah ataupun manfaat berpuasa ada berapa? Ada 6. Yang pertama menyehatkan badan, yang kedua menenangkan hati, menjernihkan pikiran, menguatkan daya ingat. Yang ketiga menjaga dan membuat anggota tubuh menjadi ringan melaksanakan taat ataupun ibadah. Yang keempat menghancurkan setan. Yang kelima al-khamisu ari anu nomor kalima. Kade beri maksud setan teh baik syaitonul insi maupun syaitonul jinni. Syaitonul insi berupa hawa nafsu, syaitonul jinni berupa godaan-godaan dari luar fisik manusia yang bersifat metafisik. Itu ada setan teh kata sifat bukan kata benda. Tak ada benda yang dinamai setan. Ada juga sifat syaiton. Ada juga jin. Kalau yang aneh-aneh itu adalah jinnya, jin yang mungkar disebut ajajil, ataupun itu dari malaikat ajajil asalnya, menjadi jin yang membangkang menjadi iblis gitu nya. Turunan-turunana diikuti ku jin anu ingkar eta iblis teh. Tah eta iblis jeung jin anu ingkar mempunyai sifat setan gitu. Jadi cenah bulan puasa teh cenah dirantai setan teh nya, dirantai setan teh maksudna naon? Bulan puasa anger we setan dirantai, ari urangna cenah anger we hayang nyemen gitu. Kagoda ku setan lain anger we henteu ngaji lohor oge tadi teh.
anger we henteu salat, anger we kunaon eta teh sanes setan anu berbentuk jin eta, tapi dina diri urang aya setan, aya sifat setan kudu dipikeun nya tah hawa nafsu. Tah ku puasa mah puasana nu dina nu bener-bener insyaallah hawa nafsu dalam kurung syaiton nu berbentuk nafsiyah nu aya dina diri urang, syaiton insiah bakal teu aya. Nomor terakhir, faidah atau manfaat kegunaan berpuasa itu apa? Seperti halnya obat yang diminum oleh bagas akan meredakan influensanya. Nah, ini apa faidahnya ketika kita berpuasa? Al-khamisu hari nomor kali mana asyamu eta ari puasa teh sababun eta jadi sababun eta jadi sabab liqabuli rojai pikeun ditarimana harapan liqabuli rojai pikeun ditarimana harapan dalam kurung keinginan dalam kurung cita-cita itu harapan deh. Pasti Anda mempunyai harapan. Kalau Anda mempunyai harapan, aduh saya ingin cepat dapat jodoh, maka puasalah dan gitu. Saya ingin cepat menghafal alfiahnya, maka berpuasa. Sababun liqabuli roja, ingin cepat disembuhkan puasa. Ingin cepat dapat rezeki yang banyak puasa. Asyamu sababun liqabulir roja, puasa akan menyebabkan tercapainya sebuah impian, tercapainya sebuah cita-cita. Sudah saya katakan dulu ketika diceritakan bahwa B.J. Habibie itu sering melakukan puasa Senin Kamis, akhirnya perjuangannya tidak sia-sia, asalnya ranking 3 jadi ranking hiji panan gitu. Wa ijabatud du'ai jeung diijabahna doa. Wa ijabatu du'ai jeung diijabahna doa. Qala ngadau Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salasun hakun 'alallahi alla yarudda lahu da'watan as-shaim hatta yutira. Beda-bedanya redaksina anu tos kata lapan kumaha salah satun la turaddu da'watuhum as-shaimu hatta yutira wal imamul adilu wa da'watul ewanan wal madlumu etan biasa nu ponokna. Ieu riwayat seueur ari riwayat hadis teh. Nyampaikeun hadis teh kumaha sanadna panan kumaha rawi kumaha rijal hadisna. Salasun ari tilu golongan, salasun ari tilu jelema hakun eta hak alallahi munggu Allah. Hakun eta hak mung alallahi munggu Allah. Sahawae Allah yaruda hakun eta hak alallahi munggu Allah. Allah yaruda kana yen teu ditolak. Allah yaruda gitu kana yen teu nolak Allah. Allah yaruda kana yen teu nolak Allah lahum kaitu salas dakwatan kana doana. Dakwatan kana doana. Tilu orang yang Allah Subhanahu wa taala mempunyai hak prerogatif untuk tidak menolak doanya eta tilu orang. Saha as-shaimu tegasna mah kaiji jalma nu puasa hatta yuftira dugi kayen beres buka itu si shaim. Hatta yuftira dugi kayen beres buka itu si shaim. Puasa beres buka ngadoa moal ditolak doana. Wal madlumu jeung jalma anu didolim. Wal madlumu jeung jalma nu didolim hantayung tasoro dugi kayen ditulungan itu si madlum. Hatayung tasoro dugi kayen ditulungan itu si madlum jalma nu didolim nepikeun ka kokeceakan tak bakal diijabah doana. Sampai ada yang nulungan tos aya nulungan mah entos. Tos teu aya waktu ijabah deui. Jadi keur masa didolimna. Wal musafiru jeung nomor katiluna jalma anu berpergian nu lungo nu pergian anu indit-inditan musafir teh hatta yarji adugi kayen uih deui itu si musafir ka bumina hatta yarji adugi kayen uih deui itu si musafir jalma nu musafir dugikeun kayen uih matak jalma nu berpergian dengan izin ya berpergian dengan naon izin itu doanya akan diijabah. Beda jeung berpergian tanpa izin itu muamalah tak diijabah. Rawa geus ngariwayatkeun kana ieu hadis. Saha Al-Bazzaru Imam Al-Bazzar
wa ghairu jeung salianti itu al-bazar. Alhamdulillah faedah berpuasa, manfaat kegunaan berpuasa telah tamat. Nyata aya 5 ulangi deui ya. Hiji, sihatul abdan akan membuat badan kita menjadi sehat. Nomor 2, salamatul abdan wa tasihul arkan. Terus wanasyatul kuwatil hafidh. Hartosna akan menenangkan hati, menjernihkan pikiran, menguatkan daya pikir. Nomor 3, hipatu harkatil jawari alat hartosna akan terasa ringan mengerjakan taat. Nomor 4, sababu hidlani syaitan hartosna akan membuat hinana para setan gitu. Nomor terakhir nyaeta sababun likobulir roja artosna akan menjadi sebab diterimanya sebuah harapan. Salajengna ngajelaskeun tentang fadilah berpuasa ataupun keutamaan berpuasa. Bagas ngamam obat supaya naon faedahna kegunaanna teh menghilangkan nyeri otot itu pegal-pegal karena sibuk sekolah terus itu belajar terus di sekolah bagasna. Jadi agar otot-ototnya jag-jag ngalaksanakeun sakola nah si bagas teh maka minum obat nah eta faedahna obat ari keutamaan naon keutamaanna tidak membuat ngantuk eta obat gitu. Nah iya ge aya puasa faedahna nu bieu 5. Keutamaanna naon dibanding dengan yang lain. Nah ini keutamaanna. Pado ilusyami ari ieu eta pirang-pirang fadilah berpuasa. Pado ilusyami ari ieu eta pirang-pirang fadilah ataupun keutamaan berpuasa. Dasan? Pado ilusyami hari eta pirang-pirang naon keutamaan berpuasa. Asyamu ari puasa lahu eta tetep pikeun itu siam teh pado ilu. Ulah make tanwin da isim goer munsharif. Asyamu ari puasa lahu eta tetep pikeun itu siam teh pado ilu ari pirang-pirang keutamaan. Kasiratun anu loba itu pado ilu. Kasiratun anu loba itu pado ilu. Nadkuru nu bakal nyaritakeun kami. Nadkuru nu bakal nyaritakeun kami jumlatan kana sagemlenganana. Jumlatan kana sagemlenganana apa sagemlenganana teh asa mahina we gitu. Sagemlengan teh teu sakabehanana. Minha nu tetap itu jumlah tina itu padoi. Al fadilatul ula ari fadilah ari kautamaan anu kahiji al fadilatul ula ari kautamaan anu kahiji takfirul khotoya wadunubi takfirul khotoya eta ngalebur kana pirang-pirang kaluputan takfirul khotoya eta ngalebur kana pirang-pirang kaluputan kalepatan kasalahan wadunubi jeung pirang-pirang dosa tuh keutamaan kita berpuasa dosa kita dzunub ataupun kalepatan kaluputan kealpaan kita khotoya akan takfir akan dihapus dihalangi dihapus dilebur itu takon qala ngadawu Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumaha dawuh Nabi man soma sareng atuh man soma ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma. Nah, man arisa saja masoma, man arisa saja masoma eta puasa itu siman. Wa eta puasa itu siman Ramadana dina bulan Ramadan ayeuna tah. Imanan karena iman ka Allah, imanan karena iman. Puasana teh atas dasar ataupun dengan landasan iman. Wahtisaban jeung karena nyuprih ganjaran. Wahtisaban jeung karena nyuprih ganjaran. Wahtisaban jeung karena nyuprih ganjaran ti Allah.
ikhlas ihtisaban teh karena Allah taala. Gupiro maka dihampura lahu pikeun itu siman. Gupiro maka dihampura lahu pikeun itu siman naon madosa takodama geus narima ti heula itu mah. Takodama geus narima ti heula itu mah mindam bihi tina dosana itu siman, mindam bihi tina dosana itu siman. Barang siapa yang melaksanakan puasa di bulan Ramadan atas dasar iman kepada Allah dan semata-mata karena Allah, semata-mata karena ikhlas karena Allah, tidak karena siapa-siapa, maka dosa-dosa yang terdahulu akan diampuni oleh Allah. Man soma Ramadana imanan wa ada Pak? Mata qaddama min dambi. Rawa geus ngariwayatkeun hukana ieu hadis Al-Bukhari Imam Bukhari wa ghairuhu jeung salianti itu Bukhari. Berarti hadisna hadis sahih dan dimuat dina matan sahih Bukhari. Wan Abi Sa'idin jeung diriwayatkeun ti Abu Sa'id radhiyallahu muga tinggal bendu sallallahu Gusti Allah anhu ti itu Abi Sa'id anin Nabi nampi ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala naon qala lapan qala nu diriwayatkeunana teh waruya qala naon qala lapan qala tos ngadawuh Kangjeng Nabi Muhammad qala bersabda Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man soma Ramadana wa arafa hududahu wa tahaffadha mayan bagilahu ayyutahaffadha kafara ma qablahu man arisa sajal masoma eta puasa itu siman Ramadan dina bulan Ramadan waropa jeung ngarti itu siman waropa jeung nyaho itu siman nyaho hududahu kana pirang-pirang batasan puasa hududahu kana pirang-pirang batasan puasa tahu parduna puasa tahu pangbatalan puasa tahu pamakruhan puasa tahu pasunahan puasa tahu padilah berpuasa tahu adab-adaban berpuasa tahu faidah berpuasa watahapado jeung ngaraksa ngajaga itu siman watahapado jeung ngaraksa ngajaga itu siman makana perkara yang bagi peryogi yang bagi penting lahu naon eta teh lahu pikeun itu man yang bagi peryogi penting lahu pikeun itu siman naon ayu tahapado yang diraksa dijaga itu emak lahu maka man yutahapado maka emak naon ayu tahapado yang diraksa dijaga itu emak dia juga bisa menjaga apa yang harus dia jaga dia bisa ngaraksa karena naon anu kudu diraksa teu ngalakukeun anu ulah dilakukeun maka lamun puasa na kitu kaparo maka bakal ngalebur nonton kaparo teh kaparo maka bakal ngalebur ulah dijejak tadi kita betul kata kaparo maka bakal ngalebur itu saum maka na dosa kaparo maka bakal ngalebur itu saum maka na dosa qoblahu tetap itu masa memeh nah itu Ramadan qoblahu tetap itu masa memeh Ramadan dosa-dosa yang telah dilakukan sebelum Ramadan itu akan dilebur diampuni asal syarat puasana nyaho kana batas-batasan yang bisa ngajaga kana naon anu kudu dijaga dina bulan puasa. Naon maksud nama qoblahu teh nu dilebur teh ayat dunuba tegas nama pirang-pirang dosa alati anu qoblas yami tetap itu alati dina samemeh puasa. Roagas ngariwayatkeun hukana ieu hadal hadis Ibnu Hibban wal Baihaqi sareng Imam
Imam Baihaqi. Itulahnya hadis yang pertama dan yang kedua menjelaskan bahwa apabila keutamaan berpuasa itu dosa kita, kesalahan-kesalahan kita akan dihapus. Ada lagi gak hadisnya yang menguatkan bahwa dosa kita akan dihapus ketika kita berpuasa? Warawa jeung geus ngariwayatkeun si Rafiq Musaha Muslimun Imam Muslim. Muslimun Imam Muslim sami ieu ge sahih Muslim. Peringkat sahanapeun Bukhari. An Abi Hurairah nampi ti Abi Hurairah radhiyallahu anhu amin. An Rasulillah sallallahu alaihi wasallam nampi ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amin. Ngariwayatkeun kana naon? Annahu kana sayaqosna Rasul teh bager qala eta ngadawu Rasul as-shalawatu kana lapan as-shalawatu. Baca as-shalawatul khamsu wal jumu'atu ilal jumu'ati wa ramadanu ila ramadana mukaffiratun ma bainahunna idza jutunibatil kabairu. As-shalawatu ari pirang-pirang salat al-khamsu anu lima. Salat anu lima teh bagas lohor, asar. Naon wae bagas kahiji naon? Lohor, asar, maghrib, isya, subuh. Lohor heula bagan. Salat anu lima teh kade bisi teu. Wal jumu'atu jeung ari Jumaah, ari salat Jumat ieu mah. Wal jumu'atu jeung ari Jumat. Salat Jumat ilal Jumati kana salat Jumat deui. Wa Ramadanu jeung ari Ramadan, ila Ramadana kana Ramadan deui. Mukaffiratun eta pirang-pirang anu ngalebur. Mukaffiratun eta pirang-pirang anu ngalebur makana dosa bainahuna. Tetep itu mah antara itu sholawat wal jumu'at ilal jumu'at wa Ramadan ila Ramadan bainahuma antarana itu nu kabeh idajtu nibat di mana-mana teu dipigawe idajtu nibat naon teh idajtu nibat di mana-mana dijauhan idajtu nibat di mana-mana dijauhan naon al kabairu pirang-pirang dosa gede idajtu nibat di mana-mana dijauhan naon al kabairu dosa gede bager. Antara sholat dengan sholat itu akan melebur dosa. Contoh, ayeuna sholat asar. Terus sholat maghrib. Tina sholat asar ka sholat maghrib dosa orang bakal dihampura lamun sholatna bener. Tina jumaah kana jumaah bakal dihampura dosa. Ngalaksanakeun jumaah tah jumaah nepikeun ka jumaah ke bakal dihampura dosa. Lamun jumaahna bener. Terus ayeuna tina Ramadan kana Ramadan deui. Ayeuna bulan puasa Ramadan ngalaksanakeun tuntas. Bakal dihampura dosa mungkin duikeun ka Ramadan deui dihampura asal syarat anu dieu kabeh teh Ramadan puasa Ramadana salatna Jumatna teh bener gitu. Sesuai ya, sesuai jeung adab jeung etika. Nah, gitu. Jeung deui asal henteu melakukan dosa gede. Lamun ngalakukeun dosa gede mah atuh cara maling, cara zina, cara nginum arak, cara pamusyrikan. Wah, eta mah atuh moal dihampura. Asaniyatu nomor kedua fadilah berpuasa, keutamaan berpuasa teh asaniyatu. Tos tabiloan tadi kayak gitu naon? Nulis tabiloan tos takbirul khotoyawat dunub hiji cenah tah. Takbirul khotoyawat dunub mengalebur karena naon dosa kesalahan. Kedua tabiloan deui ya. Asaniyatu ari nomor kedua narofud darajati eta ningkatkeun atawa naikeun pirang-pirang darajat. Rofud darajati eta naikeun ningkatkeun pirang-pirang darajat, naikeun ningkatkeun pirang-pirang darajat pangkat martabat kedudukan.
wa mudha'afatul masubati jeung ditikeulkeunana pirang-pirang ganjaran wa mudha'afatul masubati jeung ditikeulkeunana pirang-pirang ganjaran dit tak itu. Jadi nomor kaduana dit nomor kaduana puasa teh bakal ngangkatkeun harkat darajat jalma jeung bakal ditikeulkeun ganjaran. Qala ngadawuh sa Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngadawuh kullu amal ibni adam yudha'afu ilaih. Kana lapan kullu amalin ari saban-saban padamelan kullu hijikeun idopatkeun kullu amal ibni adam ari saban-saban padamelan anak Adam jelema teh nya ucing. Kullu amal ibni adam ari saban-saban padamelan Adam jelema teh yudha'afu eta bakal ditikeulkeun itu amal yudha'afu eta bakal ditikeulkeun itu amal dilipat gandakeun itu amal gambaranana al hasanah tu bi asri amsalihah al hasanah tu tegasna ari hiji kaalusan alasanatu tegas nari hiji kalusan bi asri amsalihah eta tetep kalawan ditulis 10 pirang-pirang bi asri amsalihah eta tetep kalawan ditulis 10 pirang-pirang pantarna itu hasanah bi asri amsalihah eta tetep kalawan ditulis 10 pirang-pirang pantarna itu hasanah. Ketika kita mengerjakan 1 kebaikan maka ditulis 10 kebaikan sampai tak terhingga sampai batasan ila sab'i mi'ati dipin dugikeun ka 700 tiklan ila sab'i mi'ati dipin dugikeun ka 700 tiklan 700 lipat gandaan. Qala ngadawuh sallallahu Gusti Allah azza wa jalla dek ila sauma kana lapat ila sauma langsung Allah ngadawuh ya kupingkeun Allah langsung ngadawuh tah teh pembahasanna teh setiap amal kebaikan akan dilipat gandakan minimal 10 maksimal 700 kebaikan minimal seberapa 10 maksimal 700 kebaikan ditulisna teh ganjaranana teh. Tapi Allah langsung lain proses Allah langsung mengungkapkan hak prerogatifna kela aya anu henteu kitu illa sauma angin puasa cek Allah angin puasa mah henteu dibatasi jadi 10 ditulis henteu atawa 700 henteu illa sauma kecuali puasa kumaha kitu puasa mah eta mah kumaha uing cek Allah teh fa innahu karena saya kosna itu saom painahu karena saya kosna itu saom li eta tetep pikeun kami cek Allah li eta tetep pikeun kami wana jeung ari kami ujeji eta ngabales kami atawa ajzi mangga ngabales kami bihi kana itu saom kuring ajzi mangga kana sulasi mujarrad jaja yajziyani ajzi eta nu ngabales kuring di kana itu saum kuring we ngabalesna ge henteu terpaku kana 700 ganjaran teh terpaku kana 10 ganjaran sakali puasa teh kuring kumaha urang we yada'u ngan syarat anu ditarima ku Allah puasaana teh yada'u anu ninggalkeun si soim yada'u anu ninggalkeun si soim ayat ruku tegasna ninggalkeun saha as-soimu si soim jalma nu puasa syahwatahu kana hawa nafsuna itu si soim syahwatahu kana hawa nafsuna itu soim oh puasa nu ditampi teh puasa anu bisa ninggalkeun hawa nafsu berarti orang kudu bisa ninggalkeun hawa nafsu ibadah we taat ka Allah mun teu bobo ame ditarima puasa oge bisa ninggalkeun wa ta'amahu jeung kana
katuanganana itu si soim waktu amaut jeung kana barang tuangna itu si soim ninggalkeun teu barang tuang teu nyemen roti di luhur atau naon koroma keur boboh henteu min ajli karena arah-arah kuring min ajli karena arah-arah kuring tuh karena Allah kami artosna ikhlas karena Gusti Allah. Rawa geus ngariwayatkeun hukana ya adalah bisa muslimun imam muslim saji muslim imam muslim dua cenah tuh. Nu kahiji naon cenah padilah keutamaan berpuasa teh takbirul khotoya wa junub akan melebur kesalahan dan dosa. Nomor keduana naon romud darajat wa mudha'afatus masubat akan ditinggikan derajat dan dilipat gandakan pahala. Tilu doi asali satu ari nomor katilu nah asyamu eta ari puasa teh bager asyamu eta ari puasa teh maqamun munipun waman sibun syaripun tos sebeloan asyamu maqamun munipun waman sibun syaripun asyamu eta ari puasa teh maqamun eta kedudukan lain kedudukan teh kedudukan pangkat itu posisi maqamun eta kedudukan munipun anu luhur itu maqam munipun luhur itu maqam puasa itu adalah menempati posisi yang sangat tinggi kedudukan yang tinggi waman sibun jeung pangkat saripun anu mulya itu mansib saripun anu mulya itu mansib puasa memiliki kedudukan yang tinggi di batan ibadah yang lain karena tadi juga Allah mengungkapkan ilas sauma wa ana ajzi bihi kecuali puasa itu mah hak saya hak yang akan membalasnya puasa itu untukku cenah kitu fa innahu li maka puasa itu memiliki kedudukan yang sangat tinggi karena puasa itu khusus buatku cek Allah urang mereka balasna temandang 10 kali lipat temandang 700 kali lipat ngabalas kanu puasa mah itu alasanana pangna nomor katilu padilah berpuasa teh puasa menjadi maqamun munipun menjadi mansibun syarifun puasa itu menduduki posisi yang sangat tinggi menduduki peringkat ataupun pangkat yang sangat mulia lidalika karena mengkono mankur Tidalika karena itu siamu makom karena itu siam tidalika karena itu siam makomun munipun ileh tidalika karena itu siam makomun munipun ileh adopa nyandarkeun adopa nyarandekeun andopa ngahubungkeun nyarandekeun nyandarkeun kana itu siam salo Gusti Allah sahu kana itu siam salah Gusti Allah taala bari nama Allah ilahi ka Allah nyalira sabab ku Allah fa innahu li ya tadi kan illa sauma fa innahu li wa ana ajji bihi kecuali puasa mah fa innahu li puasa mah jang kuring wa ana ajji bihi kuring naik ngabalasna ge tuh disandarkeun ku Allah ka Allah idopata tasyrifin kalawan nyandarkeun anu ngamulyakeun idopata tasrifin kalawan nyandarkeun karena ngamulyakeun idopata tasrifin kalawan nyarandekeun karena ngamulyakeun pakola maka ngadawuh Gusti Allah ila sauma fa innahu li kana lapad ila sauma fa innahu li ila sauma kecuali puasa fa innahu karena saya kosna itu sauma li eta tetepikeun kami cek Allah teh ma'anal a'mala sarta saya kosna pirang-pirang pada melan as-solihata anu soleh anu saya itu amal kullaha tegasna sakabehanana itu amal as-solihah lillahi eta tetepikeun Allah tapi tetep musajian oge amal soleh sadayana ge urang kudu berbuat pikeun Allah karena Allah atuh padalat maka nuduhkeun nanti dibahasakeun berarti ciri puasa mah leuwih mulia padalat atuh nuduhkeun naon hadhil idopatu ieu idopat teh ieu panyarandean teh ala tasrifin khosin kana ngamulyakeun ala tasyrifin kana ngamulyakeun khosin anu tangtun khusus istimewa ieu tasyrif
walil ulama jeung eta tetep maksad nyarandekeun puasa teh jang kuring jang kami cek Allah maksad syarah hadis puasa jang kami kumaha ini ada ikhtilaf para ulama walil ulama jeung eta tetep pikeun para ulama fi wajhi dalika dina ngajalanan ngadalilan itu tasrifin khosin fi wajhi dalika dina melihat meninjau ngadalilan ngajalanan karena itu tasrifin khosin aqwalun ari pirang-pirang ragam pendapat aqwalun ari pirang-pirang perbedaan pendapat walah banyak pendapat kulun ari saban-saban suwiji minhum nu tetapi tu kulun itu ulama takallama eta guneman itu kulun takallama eta nyarios itu kulun takalama iku guneman takalama eta berpendapat nyarios itu kulun andau kitina dasar pangrasana itu kulun andau kitina dasar pangrasa rasa ya atas dasar rasa ya ilmu zauq hati yang merasakan andau kitina pangrasana itu kulun au pami atawa tina pamahamanana itu kulun au pami atau tina pemahaman itu kulun ca mana pendapat ulama pakoilun maka ari jalma anu ngobrol maka pakoilun maka ari pak maka ari itu maka pakoilun maka ari itu kulun eta aya hiji jalma anu berpendapat maka ari itu kulun tekoilun eta aya hiji jalma anu berpendapat maka ari itu kulun teko maka ari itu kulun tekoilun eta aya hiji jalma anu berpendapat satu ada yang berpendapat inna saya makana lapan inna sia maka lapat inasyama saya kosna puasa inasyama saya kosna puasa teh laisa etan teu aya laisa etan teu aya pihi eta tetep di itu siam pihi eta tetep di itu siam naon hadun bagian puasa itu tidak ada bagian untuk yang berpuasa. Liso ini pikeun zaman puasa. Urang puasa sabulan teh lain jang urang ya teh. Liso ini pikeun anu puasa cek sapal ulama. Pakana maka bukti itu siam, pakana maka bukti itu siam lillahi eta pikeun Allah urang puasa sabulan teh teh jang saha jang Gusti Allah. Lillahi eta teh pikeun Allah. Wahdahu barina sahiji Allah. Pendapat kedua wa qailun wa jeung ari itu kulun qailun eta aya anu berpendapat wa jeung ari itu kulun qailun eta aya anu berpendapat satu lagi ada yang berpendapat innasyama berpendapat kana lapad innasyama saya kosna puasa teh laesa eta teu aya itu siam minal a'mali eta tetep tina pirang-pirang pagawean alati anu minal amali eta tetep tina pirang-pirang padamelan alati anu yadhulu asup kana itu alati naon arya urya puasa itu perbuatan yang tidak bisa dimasuki ria naon sebabna lianahu karena saya kosna itu puasa teh lianahu karena saya kosna itu puasa teh aniatu eta dimulai dengan niat aniato eta dimulai dengan niat wa imsakun jeung kaduana ngeuker wa imsakun jeung kaduana ngeuker anil muftirati atau anil muftirati tina pirang-pirang perkara nu matak ngabatalkeun anil muftirati tina pirang-pirang perkara anu matak ngabatalkeun tuh puasa itu niat dan menjaga hal-hal yang akan membatalkan. Jadi bahwa makari itu siam teh kholisun bahwa makari itu siam kholisun eta anu murni lillahi karena Allah. Jadi teu aya tempat yang asup ria dina puasa mah beda jeung salat.
ciri dari puasa mah kurenahan hungkul tina lapar mau bisa ria kriya kumaha. Ta'ala bari nama Allah wadahu barina saiji Allah. Wasamata jeung eta tetep dina itu tasrifus siam. Wasamata jeung eta tetep dina itu tasrifus siam. Aqwalun ari pirang-pirang pendapat ukhra anu sejen itu aqwal. Taroktu anu ninggalkeun kuring ha kana itu aqwal khaufal ihami karena sieun salah cipta. Khaufal ihami karena sieun disalah cipta. Sieun menimbulkan terhadap pemahaman yang keliru. Makanya penafsirannya hanya dibuat dua saja. Maksud puasa itu untuk Allah, yaitu puasa itu pertama tafsirnya memang untuk Allah, tidak ada bagian untuk kita. Yang kedua, tafsir kedua, puasa maksud untuk Allah itu semata-mata kita puasa itu karena Allah. Itu painahuli teh puasa teh karena ukuring cek Allah. Itu penafsiran kedua eta mah. Jadi tidak ada bagian untuk kita dalam berpuasa, tidak ada bagian melakukan hal-hal yang ria gitu. Murni karena Allah. Makanya cukup dua tafsiran saja, tidak diungkapkan tafsiran yang atau syarah yang lainnya. Mengingat meninjau takut khaufal iham, ditakutkan naon? Ditakutkan cipta salah, ditakutkan salah paham dari kalian semua. Awisa ami atau karena bosan. Awisa ami atau karena bosan. Sieun bosan. Dua cenah tilunya. Padilah berpuasa teh kautamaan puasa teh tilu. Naon? Hiji takfirul khotoya wad dunub. Ngalebur kesalahan dosa. Dua raf'ud darajat wa mudha'afatul matubat. Diluhurkeun darajat, ditikelkeun ganjaran. Tilu asyamu maqamun munipun wa mansabun syarifun. Posisi nu tinggi, pangkat anu mulya. Nomor kaopat naon? Ar-rabiatu ari nomor kaopatna al-mala'u eta ari golongan aladina araranu hum ari itu aladina golongan ingdahu eta tetep disandingan Allah minal malaikati nyatana malaikat wa ghairihim jeung salianti itu malaikat alaihim eta muga tetep ka itu malaikat wa ghairihim assalamu ari tambah-tambah panghormatan. Kumaha kitu eta golongan malaikat teh yasummuna eta pada ngambe itu yasummuna eta pada ngambe itu almala hulupa pamisoimi kana ambeuna cangkem jamanu puasa hulupa pamisoimi kana cangkem kana ambeuna cangkem jaminu puasa airiha pami tegasna mah kana ambeuna cangkem jal sisoim airiha pami tegasna mah kana ambe cangkemna sisoim atyaba kana anu leuwih seungit atyaba kana anu leuwih seungit min rihil miski tibatan minyak kasturi min rihil miski tibatan seungit minyak kasturi hokilkeun ha tah ulah kagigireun jelema dalem malaikat siasna mah masih ka malaikat ha ka malaikat anger we sok burkon ha karopik gitu anger we bau cek jelema mah tapi di sisi malaikat di sisi Allah mah eta teh ceungit tibatan minyak kasturi. Qala ngadawu Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walladzi nafsi biadihi lahuluku pamisoimi atyabu indallahi min rihil miski
waladi demi dat nafsi ari ruh kuring nafsi ari jiwa abdi ruh kuring jiwa abdi biadihi eta tetep aya dina kakuasaanna itu aladi biadihi eta tetep aya dina kakuasaanna itu aladi demi dat yang mana jiwaku ada dalam genggamannya hate Allah mana jiwa orang teh aya dina genggaman Allah demi Allah berarti waladi nafsi biadihi teh lahulupu pamiso imi atyabu indallahi mirrihil miski lahulupu pamiso imi yakin ari bau na cangkem jalma anu puasa lahulupu pamiso imi yakin ari bau na ambeuna bau na cangkem jalmi anu puasa atyabu eta leuwih seungit itu hulup atyabu eta leuwih seungit indalohi mungguh Allah min rihil miski tibatan seungit minyak kasturi tos tadi eta mah tah eta paidah atau padilah puasa keutamaan puasa yang kelima naon cenah para malaikat yasumuna hulu papamiso imi atyabu min hartosna para malaikat akan naon ayeuna teh ngambe teh akan mencium gitunya bau mulutnya orang puasa itu lebih harum daripada minyak kasturi. Al-khamisatu ari nomor kalima. Nah, al malaikatu eta ari malaikat alaihi musallam amin alaihi meta muga tetep kaitu malaikat assalamu ari tambah penghormatan yusalluna eta pada maca sholawat malaikat cik maksud maca sholawat naon tulis di sini yusalluna eta maraca sholawat itu malaikat maraca sholawat teh maksudna teh nyuhunkeun istighfar artosna yusalluna teh aya di payun wayastagfiruna maksudna yusalluna ari sholawat disandarkeun ka malaikat mah berarti mangmentakeun panghampura yusalluna eta maraca sholawat itu malaikat ala soimi kaja manu keur puasa wa yastaghfiruna jeung menta panghampura itu malaikat wa yastaghfiruna jeung menta panghampura itu malaikat lahu pikeun itu soib ternyata keutamaan kita berpuasa kita akan disolawati oleh malaikat. Artinya kita akan dipintakan pengampunan kepada Allah untuk mengampuni dosa-dosa kita. Itu hal min mustaghfirin hal min taib. Hei mana jalmi anu rek menta hampura hei mana jalmi nu rek tobat teh sok puasa kuring dibejakeun ka Allah. Supaya dosa anjeun dihampura 5 cenah padilah berpuasa tuh rawa geus ngariwayatkeun sa Tirmidzi Imam Tirmidzi wa ghairuhu jeung salianti itu Tirmidzi an Ummi Imarah nampi ti Ummi Imarah al-Ansariyati anu bangsa sahabat Ansor Ummi Imarah teh al-Ansariyati nu bangsa sahabat Ansor aya sahabat lain GP sahabat Ansor GP Ansor sahabat Ansor sareng sahabat naon Muhajirin radhiyallahu anha radhiyallahu muga tinggal berdosa Allah Gusti Allah anha itu Ummi Imarah anna nabi kana sayakosna kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daola eta melebu daola eta lebet kangjeng Nabi daola eta lebat kangjeng Nabi alaiha ka itu Ummi Imarah alaiha ka itu kagumina Ummi Imarah. Ada cerita ya kisah Nabi masuk ke rumahna Ummi Imarah. Pi ghairi sari Ramadana dina salianti bulan Ramadan duka bulan Syawal buka bulan naon. Pakodamat tuluy nyugemakeun atau nyuguhan bahasa urang namanya. Pakodamat maka tuluy atau tuluy nyuguhan itu Ummi Imarah. Pakod damat tuluy nyuguhan itu Ummi Imarah ilaihi ka kangjeng Nabi to'aman kana dahareun ya ayyuhalladzina amanu idza najaitumur rasulah faqaddimu baina najwakum shadaqatan dalam ayat Al-Qur'an gitu ketika ada rasul sumping ka bumi hidup maka
yang harus kita dahulukan adalah sedekah, artinya suguhan. Nah inilah landasan bahwa ketika ada tamu bertamu ke rumah kita harus naon, harus nyuguhan. Kudu nyuguhan ulah diantep. Pakodama tuluy nyuguhan itu mimaro ilaihi ka Kangjeng Nabi toaman kana kadaharan. Suguhan ngaliwat jeung peda, aduh nikmat. Jeung peda jeung sambal jeung jengkol digoreng diuyahan. Nah enak. Jadi hayang peda. Pedana teh peda beureum geuningan aya minyakan saalit. Biain. Aya daun sampel lalapna teh Samalna sambal tarasi, tamata kokak. Jeung naon deui? Panggeus jengkol tadi. Tah disuguhan to aman kana lain golosor wae to aman kana dahareun. Jadi disuguhan naon kukus ku umi naon umi imarah teh disuguhan naon katuangan. Pakola tuluy ngadawu Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam laha pikeun itu umi imarah. Laha pikeun umi imarah. Keun sing tirakat jadi santri mah. Kuring urang oge keur masantren jeung sayur tsunami 3 tahun tah aliyah keur zaman aliyah 3 tahun jeung sayur tsunami. Teu borora. Sayur tsunami bari dikeduk kieu aduh. Kitu keun we tirakat. Selama 3 tahun tah sayur tsunami SS disebut sayur tsunami. Artina cai we hungkul kana sayur. Area eta nama saeutik jika tsunami kana sangu kana eblek teh da babarengan. Wah parebutan atuh da jelema loba. Kabagian sacomot ewang ge syukur. Eta 3 tahun kitu tah. Kuli kudu tirakat. Kuli pakola tuluy ngadawu Kangjeng Nabi. Laha ka itu umi imarah. Kuli cenah tuh. Kuli kudu ngadahar anjeun umi imarah. Kuli kudu ngadahar anjeun umi imarah. Mun bahasa Sunda mah pek tuang cenah gitu. Pan Nabi teh sumping ka bumi umi imarah. Ku umi imarah teh tos disuguhan cai sagala rupana. Moal aya peda juga zaman Nabi mah. Ieu meureunnan korma naon lah kismis, kacang. Tapi cek Nabi teh sok we tuang. Padahal dina salianti Ramadan. Pakola tuluy nyarios itu umi imarah. Pakola tuluy nyarios itu umi imarah. Sarua umi imarah nage ternyata ini soimatun kana lapad ini soimatun. Ini saya tos nakuring teh soimatun eta anu puasa. Ini saya tos nakuring teh soimatun eta anu keur puasa. Kuring ge keur puasa. Punten Rasul ini soimah gitu. Punten Rasul abi ge nuju saum. Pakola tuluy ngadawu sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ari Rasul mah teu saum. Ngan maksudnya ditawaran teh kan adabnya. Mangga ayo atuh sareng dah gitu model gitu. Sok tah model gitu kuli teh. Sok mangga. Gitu. Ayo cek umi maron juga teh. Oh punten abi mah nuju saum Rasul. Oh nuju saum. Kulantaran kitu pakola tuluy nyarios sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna shaima tusolli langsung turun hadis alaihil malaikatu ida ukila indahu hatta yafrobu bager hidup sae puasa kuring bade barang tuang ganjaran anjeun gede anjeun bakal dipangmentakeun istighfar. Itu sepanjang anjeun nyuguhan ka jamin itu puasa bari anjeun puasa sepanjang anu disuguhanana barang hakan, barang tuang, barang emam, barang leueut gigireunana aja puasa maka eta nu puasa bakal dihampura ku Gusti Allah lewat malaikat. Inna shaima karena saya kosna jalma anu puasa tusolli eta maca sholawat alias mangmentakeun istighfar alaihi ka itu si shaim saha al malaikatu malaikat bogatan ida ukila di mana-mana dituang ida ukila di mana-mana didahar dituang ingdahu disandingan itu si soim
ingdahu disandingan itu si soim hatta mana itu ida ukila di mana-mana dituang itu to'am, ida ukila di mana-mana dituang itu to'am kadaharan ingdahu disandingan itu si soim hatta ya probu dugi kayen rampung beres itu kaum, hatta ya probu dugi kayen beres rampung selesai itu kaum tina tu akluk tina puasa. Umi Salamah akan terus-terusan disolawati oleh malaikat, artinya diistighfaran ku malaikat ketika Nabi barang tuang dugi kaberesna Nabi. Warawa jeung geus ngariwayatkeun sa Ibnu Majah anan Nabi kana saya kosna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aduh karek saeutik ning beunangan teh. Qala eta ngadawuh Kangjeng Nabi, ya Bilalu hei Bilal inna soima hei Bilal inna soima saya kosna jalma nu puasa tusabbihu eta maca tasbih, tusabbihu eta maca tasbih naon idomuhu pirang-pirang tulang belulangna itu soim, naon idomuhu pirang-pirang tulang belulangna itu soim. Gas tulang-tulang bagas teh bakal ayeuna maca tasbih di kelas 7 teh unggal jam 8 di jam 8 maca tasbih tulang-tulang bagas teh. Da puasa teh ya wa tastagfiru jeung mangmentakeun panghampura itu si soim, wa tastagfiru jeung mangmentakeun panghampura itu si soim lahu pikeun itu si soim, lahu pikeun itu si soim sal malaikat tu malaikat ma ukila salagina teu dituang, ma ukila salagina teu didahar ing itu to'am, ma ukila salagina teu dituang itu to'am ing daud disandingeun itu si soim. Madama tegasna mah salagina langgeng itu to'am, madama tegasna mah salagina langgeng itu to'am yuk kalu oh ma tadi jaidah berarti ma ukila salagina di dahar, ma ukila salagina di dahar, salagina usane salagina henteu na coret, ma ukila salagina di dahar ma naon kitu teh ngaranna teh ma masdariyah dorfiah, ma ukila salagina di dahar itu to'am ing daud disandingan itu si soim. Aya madama tegasna mah salagina langgeng itu to'am teh yuk kalau eta dituang itu to'am, yuk kalau tadi tuang itu tuang daud disandingan itu si soim tuh. Ketika siangna tulang-tulang menta hampura, terus ayeuna ketika berbuka puasa salagi orang makan buka puasa malaikat minta istighfar. As-sadisatu hari nomor kagenepna innallaha eta saya kosna Allah azza wa jalla aja maha mulya Allah wa jalla jeung maha agung Allah yubahi eta mamerkeun Allah. Apal mamerkeun? Yubahi eta ngabanggakeun Allah, yubahi eta ngabanggakeun Allah mamerkeun Allah al malaikata ka malaikat bisoimina ka ku pirang-pirang jami anu paruasa, bisoimina ku pirang-pirang jami anu puasa. Hei malaikat, lihatlah saya bangga dengan orang-orang yang berpuasa. Rawa ngariwayatkeun mana itu rawa ngariwayatkeun saat Tobroni Imam Tobroni anna nabiyya karena saya kosna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia Pak, acukan ieu pulpen lebet angin. Anna nabiyya karena saya kosna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala eta ngadawuh Kangjeng Nabi Muhammad, atakum Ramadanu syaru barokat. Ata kana lapan atageus datang, atageus tereh datang kum karanjeun kabeh naon Ramadanu bulan Ramadan syahru barokatin tegas nama bulan penuh berkah. Yaksa anu bakal ngalingkupan, yaksa anu bakal ngalingkupan, anu bakal ngalingkupan minuhan nutupan kum karanjeun kabeh salau Gusti Allah fi dina itu Ramadan. Payun jilu tuluy turun nurunkeun Allah payun jilu tuluy nurunkeun Allah ar-rahmata kana kanyaah ar-rahmata kana kaulasna awayahutu jeung ngalebur Allah wayahutu jeung ngalebur ngalungsurkeun ngalebur Allah al khotoya kana pirang-pirang kaluputan kasalahan kaalpaan.
Ongatan masih. Wayastajibu jeung nyubadanan Allah, wayastajibu jeung nyubadanan Allah doa kana doa, wayubahi jeung bakal mamerkeun ngabanggakeun Allah bikum karanjeun kabeh malaikat tahu ka malaikatna Allah. Genap cenah setik deui euy. As-sabiatu hari nomor katujuna ikhtisasu shaimina eta jadi narima tangtuna jalma nu puasa. Ikhtisasu shaimina eta narima tangtuna jalma anu puasa biduhulil jannati kana asup ka surga. Aduh, orang yang berpuasa akan masuk surga min babir royani ti babur royan tina pintu ar-royan. Masuk surga nate tina pintu ar-royan. Orang yang berpuasa khusus masuk surgana dari pintu ar-royan. Rawa ngariwayatkeun saha al-Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun jeung Imam Muslim an Abi Hurairah nampi ti Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Anna nabiyya kana sayaqasna kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala eta ngadawuh kangjeng Nabi man anfaqa zaujaini kana lapad man arisa sajalma anfaqo eta infak sedekah anfaqo eta infakkeun itu man zaujaini kana dua perkara zaujaini kana dua banda zaujaini kana dua perkara dua banda dua setel acu contohna dua setel lancingan dua setel sepatu contohna fisabilillah dina jalan Allah dua setel 100 ribuan jadi dua fisabilillahi dina jalan Allah atana dina ngaluhurkeun agama Allah nu dia maka bakal dipanggil itu si man nu dia bakal diondang dipanggil itu si man min abwabil jannati tina pirang-pirang panto surga. Jalma nu sok infak sedekah maka akan dipanggil dari pintu surga ku Allah pemanggilanna kieu ya Abdallah hei hamba Allah hada ari ieu lawang teh khairun eta nu leuwih sae. Hada ari ieu lawang teh khairun eta anu leuwih sae. Tak ku eta sakantuna ku eta sok dibagi 4 ewang atau 3 ewang. Ya Abdallah ya hamba Allah hada ari ieu lawang teh khairun eta anu leuwih alus. Paman makarisa sajalma kana eta bukti itu si man min ahli sholati eta tetep di ahli sholat dunia maka diundang itu si man dipanggil itu si man min babi sholat tina panto sholat. Wah ieu mah tukang sholat euy tara tinggalin purkon mah netepanana teh parduna tarawehna oge wengi oge teu sugan teu aya da aya di pangpayuna purkon tarawehna wengi. Di WC nage pangsa kedapna udah teu diselang langsung pangpayuna tarawehna teh sasalaman lagi langsung pangpayuna eta sahapur tuh ahli salat mah dipanggil ku Allah dina pintu salat min babi salat kitu teh di surga asup surga na teh asup neraka asup naon surga kon waman jeung ari sajalma kana eta bukti itu siman kana eta bukti itu siman da wengi masih purkon hungkul atuh nu taraweh teh sajian makamarana mah waman jeung ari saja makana eta bukti itu siman min ahlil jihad eta tetep ti ahli jihad ahli perang duya maka dipanggil diundang itu siman dosan min babil jihadi tina panto jihad tuh ahli sholat dipanggil tina panto sholat ahli jihad dipanggil tina panto jihad waman jeung ari sahasam ahli jihad teh ieu hidup sadayana keur jihad merangan kabodohan jihad merangan hawa nafsu waman jeung ari saja makana eta bukti itu siman min ahli syami eta tetep ti ahli puasa duya maka bakal dipanggil itu siman min babir royani duya maka bakal dipanggil itu si man min babir royani tilawang ar-royan waman jeung ari saja maka na eta bukti itu si man teh min ahli sedekah eta tetep ti ahli sedekah
Duya maka bakal dipanggil itu si man mimbabi sedekah titip lawang sedekah. Faqala tuluy ngadawu sa Abu Bakar radhiyallahu anhu bi abi anta wa ummi. Bi abi logatan kade salah logatna bi abi anta heula. Anta ari anjeun Muhammad. Anta ari anjeun Muhammad. Anta ari anjeun Muhammad bi abi eta sumpah kuring kalawan make tebusan bapak kuring. Biabi eta sumpah kuring kalawan make tebusan bapak kuring. Anta ari anjeun Muhammad biabi eta tetep sumpah kuring kalawan make tebusan bapak kuring. Kalawan make tebusan bapak kuring. Wa umi jeung tebusan inung kuring sok tah. Inung kuring bapak kuring jadi tebusan jang sumpah kuring mangga jadi tebusan jang anjeun Muhammad. Ya Rasulullah, hai Rasulullah, Abu Bakar tah rela kolot bapak inung jeung kolotna dijadikan tebusan. Ya Rasulullah, hai Rasulullah, ma henteu alaman eta tetep kajalma duiya dipanggil itu man mintil kalabwabitina eta pirang-pirang panto min daruratin ari darurat ari butuh pisan pahal yud'a naha dipanggil sahadun salah seorang mintil kalababitina eta pirang-pirang panto kuliah tegasna sakabehana itu abwab nah kabeh dipanggil tina masing-masing panto pakola maka ngadawu Nabi naam laras wa arju laam laras itu yud'a ahadun wa arju jeung ngarep-ngarep kuring wa arju jeung berharap kuring antapuna kana yen bukti anjeun Abu Bakar antapuna kana yen bukti anjeun Abu Bakar minhum eta tetep ti itu golongan minhum eta itu golongan mandunya zaman nu dipanggil teh itu. Aduh hiji deui geuningan euy. Asaminatu ari nomor kadalapan aparhatu soimi eta bungahna jalma anu keur puasa ingda fitrihi dina nalika bukana itu soim bukana jalma nu puasa eta bunga bitaupiri ajrihi nyampurnakeun ganjaranana itu si soim ingda tamami saumihi dina nalika sok bari batalan ingda tamami saumihi dina nalika nyampurnakeun puasana itu si soim wasalamatihi wasalamatihi jeung dina salamatna itu si soim an qotiin tina begal yakto unu bakal ngabegal itu si qoti hu ka itu si soim anhu tina itu tamami saumi bunga buka puasa wa farhatuhu jeung bungahna itu si soim indaliko irobihi dina nalika pendak sareng pangeranana itu si soim kama waroda kama barina tetep sapertoskeun katerangan waroda datang itu mak pisohia ini dina hadis Bukhari Muslim bari buka takjil iftar ani nabi nampi ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu tegasna sayaosna Kangjeng Nabi qala eta ngadawuh Kangjeng Nabi lisoimi parhatani yaprohu huma ida aftara parihabi fitri wa ida laqiya rabbahu parihabi saumita lisoimi eta tetepikeun jalma nu puasa parhatani ari dua kabungah parhatani ari dua kabungah yaprohu anu bungah itu si soim yaprohu anu bungah itu si soim huma kana itu parhatani orang yang berpuasa akan mendapatkan dua kabungah. Ida aftara hiji. Nomoran. Ida aftara hiji tegas nama di mana-mana. Buka itu si soim. Wah. Ida aftara tegas nama ka hiji di mana-mana buka itu si soim. Pariha maka bunga itu si soim. Pariha maka bunga itu si soim di fitrihi kubuka. Nah, itu si soim. Oke, bukanya. Kudu tajil makruh langsung
Bipitri kubukana itu si soim. Wa idza laqiya jeung di mana-mana kedua. Nomoran dia Pak. Wa idza laqiya jeung kedua di mana-mana pependak itu si soim. Wa idza laqiya jeung kedua di mana-mana pependak itu si soim. Robahu ka pangeranana itu si soim. Robahu ka pangeranana itu si soim. Pariha maka bunga itu si soim. Pariha maka bunga itu soim. Tuh itu tuh. Bisaumi ku puasana itu si soim. Bisaumi ku sabab puasana itu soim. Alhamdulillah wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Langsung ke jaraman berjamaah salat maghrib ngadoa ka Allah. Langsung tuang ngopi we. Nya se. Jongjon tos berjamaah ngadoa ka Allah. Kacarai langsung kacarai nam. Enggak kacarai. Nam kacarai. Dol. Nama rabdas langsung ke sholat tuang